Video hari ini saya akan ngobrol lagi bersama Abah. Akan berbincang-bincang lalagaan jeung si Abah. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Aki gaga kitu sia cenah sarang sakit. Euy, hidup dipoto. Aing eleh. Hah? Eleh lah kami ge ku gagahna mah ku aki. Urang itu saja muda. Bocor urang lah itu. Ya hidup pupuk bapak, urang keseserian sarangan. Orang kaok nya anak. Hah? Kayak Abah dibejakan ke bapak abdi ya, babaturan abdi si Abah. Jadi itu bager ke abdi. Oke. Mah kayak menjang ya, Bapak mah jeung semobil. Sekarang laki-laki ngunjak muat tuh. Hah? Bapak sok ngari semobil sekarang. Eta muatkeun. Oh, kamari eta Abah. Muatkeun iya pupuk. Oh, sorangan bae. Oh. Joko ge mah bos, bapak ya gitu. Mimiti keur penglaan semobil. Jadi itu semobil. Kan teh bukan hujan tak di dieu tah. Semobil tilu Abah. Ya laki-laki gitu. Itu nganggur tuh semobil, itu mobil tiga. Salah kebawaan bawaan aja. Samson. Oh, tuh budas burung Abah mah. Masa karunya berat berat ke botol. Ayo Abah berat berat, iya bedas. Atau ya kur ya. Abah mah. Pin serangan. Nya nu ngentep, pipah urang. Aing mun dipaeun lah dia berat gitu ya. Modal rokok. Itu hahaha bae tuh. Weh, tuh modal. Bah, bah bener kieu cenah. Tah lu kurang nya. Tah, teu dalon. Karek kieu cenah pegawai. Tuh. Bah, ngopi dar. Gagal lu mobil sarangan bah ya, hah? Resep Abah mah cenah. Oh, kadi cek resep. Hah? Keren Abah mah bisaan. Kamu dicukur kumisna mah keren jasa. Enggak, ngora juga Abah. Wah, kan lu ngorang kan. Ngora lah, dicukur. Biasa kok dia perkap gitu. Biasa ya minta dicukur di be. Hah? Pernah dicukur oge? Dicukur lah, sih lah. Itu. Pakai kaca, pakai HP dia. Pakai kaca. Mah yang silatna. Gope. Euy, bapak bah ngora deui ieu budak. Ieu ge aya kumisan be. Langsung nganjang meureun nya. Ih, entong. Bapak ge. Geus dicukur kumisna mah kadeuleun kumaha eta? Atuh geus kitu lah ngora deui lah. Ngora deui. Heeh. Beuh cenah kos dua lengo deui kos budak cenah. Rapi. Kos kitu tah kumisan. Heeh, gitu tah. Oh lah. Ieu bae tadi dicukur ku resep ieu, ha. Kerja kengko ieu, kengko kotok keneh. Resep keneh ngabalak keneh. Enggak sampai sekarang kotok dicukur lah. Woi, rapi deui kieu. Geus-geus hayam mah dicukur deui nya. Cukur lah. Ya ditanggung we abah cenah. Iya, wih keren perawan deh. Lah perawan yang muda-muda kan teh nya. Aduh, kitu lah. Pas itu tuh woi kancet tuh. Ih bener rapi deui cukur mah cenah ngora. Ieu we kakek ya menuju be kumis jeung janggot cenah putih we ha. Ngora deui cukur ya. Keren deui lah. Komo ke sepatu mah urang ka jaket bah. Wah, make dasi. Atuh gila. Tukang nyawer ya mah dangdut. Komo cokrek mah. Tah bumbung ya. Hah? Atuh itu itu situ. Geus ditunggu teh budak geus ngejahit. Hitung bae. Oh. Geus hitung bae we. Geus sabaraha aja nu urang. Woi, main sabaraha? Hitung bae tadi kanang itu nomor A. Woi. Ngeplot. Tuh nya nu hitung tuh. Geus dihitung tadi geus. Nang sabaraha Abah? Tuh. Woi, sabaraha teh?